Alhamdulillah, salatan wassalaman ala Rasulillah, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Al-Karamun para kiai anu kuring sangat memuliakeun kauninga sesepuh pondok pesantren Badahiyah. Oke, kesembuhan di pondok pesantren Nurul Huda, wabil khusus pangarsa ajengan Anom buka sahanapeun buka salureun. Keabdi mah kadang-kadang yang kita nganggap kolot itu pun lanceuk oge. Upami ditinjau beunang tina segi lutut gitu. Pangarsa ajengan pimpinan pesantren modern Al-Jannah, mudah-mudahan sadayana jalan di ahli surga. Sadaya pengurus oke jamaah jamiah diniyah islamiyah Nahdlatul Ulama dipayun hatur punten rada siang nemete abdi mah tugas ngajios we tadi sami ngeding tugas ngajios jadi ngajios maka sing sobar kusadayana jadi acara teras waya kita namanya kiripik da nu aya kiripik namanya di Cigedug kiripik da tuang mah kadang kantosan beres acara mudah-mudahan we jadi si sobar gitu tawakal teras acara alhamdulillah hari artos mah di kantongan tapi banyaknya namanya kiripik lah pengenter-ngenter waktu di jam 1 abdi di Yayasan Syekh Nur Yayi Yayasan Syekh Nur Yayi teh karasan simkuring ketua umumna ngabuka pangaosan umum ayeuna perdanana sareng pangaosan kitab aya unggal sasih ari Syekh Nur Yayi teh Gadu putra Syekh Muhammad Arif, Gadu putra Syekh Abdul Wahab, Gadu putra Syekh Nabojong. Syekh Nabojong teh upami petualang materi nasab ilmu, kurang tasi nyoko ilmu nanti ka Mangga Budang, Mangga Sunyai, Suryalaya, Cipasu, Surayana, Sutawana, upami Cianjur ke Mama Gentur, Syekhuna Syatibi, Mama Sunyai, Mama Syatibi teh ngaosna di Syekh Nabojong, gitu. Syekh Nabojong keras kalau ke Syekh Nur Yayi ngaosna di Syekh Abdul Muhyi Pamijahan. Simkuring nuangkeun berat tugas kedah ngembangkeun eta yayasan murid keluarga Syekh Nur Yayi di Indonesia sanes di Jawa Barat dilikeun ka Mekah. Hari begitu simkuring ditugas di yayasan boga WC acan mangkong Syekh Nur Yayi di mana-mana di sumpingan hesere ki acan mata begitu diangkat simkuring jadi ketua langsung kudu boga WC langsung ngomean makam langsung kudu boga jalan boga duit neangan bisa nganyuk perlu maling asal halal gitu. Nah akhirnya jam 3:30 simkuring rapat di Al-Magari Kelesan Aliansi Masyarakat Garut Anti Radikalisme simkuring ketua umumna fokuskeun kanggo pembahasan perda anti radikalisme dan intoleransi hilap karena pengresa Badahiyah dilibatkeun kumaha ternyata ibu-ibu bapak-bapak abdi ngadorong nyieun perda supaya jelema teu sangeunahna ngapirkeun jelema eta teh ruwet jeung muter teh sakemokna. Namun atuh ieu teh kitu mah gedug kieu aya. Sakitu ari papangih mah jeung urang kitu. Teu aya nu cengkat. Geus di
gebrek berenang. Tapi di tukang mah muter wae juga orang usut. Ternyata kadenakeun di mana pernah di Indonesia nu anti Pancasila, nu ngadukung radikalisme, nu cocok jeung program hatai alias khilafah, polisi wae 23.000 personil. Polisi TNI wae 9.000 lebih. Coba prihatin tuh. Polisi nu dibayar ke negara, jadi lain ukur lurah, palingan atuh loba lurah bocokok. Ngurus negara tapi anti ideologi negara. Polisi wae anu bekal senjata keur melaan negara ternyata bergabung jeung kelompok anti ideologi negara. Jadi ada istilah polisi cinta sunnah. Jadi polisi itu memakai tas BW, cara makan kayak jabatan berlebih di jabatannya itu pakai jubah. Jadi lain bertugas sebagai petugas negara. Nah itu adalah sakedikun kondisi kusibur dikeun dan kada bener setengah opat rapat. Abdi waktu ngan saja. Luka bakal mana ada harga ya teh. Abdi kemau ikat cikijing baca lengkap. Jadinya pengintan penyelenggaraan adalah pengurus PC. Nah betul ulama. Duka bakal kasorang. Kada buka moha gitu penginten doakeun sing giat bari sing sabar. Nahdiyin wa nahdiyat nu sing beuring sangat dimuliakeun kaitan sareng keorganisasian anggar sing beuring ngemutan. Da supados sumangat panginten kedah uninga heula naon gitu leres. Naon jelema pangna dengdek ku awewe, naon jelema pangna kawin yang terus gitu mengeureun mun teu diomongkeun mah. Karena aya naon? Nya, lamun awewe teu aya kacangan. Kira-kira lalaki bakal edan-edanan moal. Nah, naon bedana kudu depet mah tuh. Gitu. Nah, naon pangna urang kedah serius dina urusan ke-NU. NU itu adalah merupakan sebuah organisasi. Kenapa ulama ngadirikan organisasi? Urang teh loba banyak tapi teratur. Maka jelas sanajan seueur teratur kaituna rapi apa acak-acakan. Nabi Sayyidina Ali karramallahu wajhah al-haqqu bila nidhamin qad yaghlibuhul batil binidhamin. Bener diatur bakal kali ini kasingkirkeun kaelehkeun kudu salah tapi teratur bener tapi acak-acakan bakal eleh kudu salah tapi teratur. Maka ketika ancaman terhadap agama Islam, ancaman terhadap ahlus sunnah wal jamaah, ancaman terhadap eksistensi negara, ulama kan ngadu tugas himmatul ulama ar-ri'ayah. Perhatian ulama adalah umat, perhatian ulama adalah rakyat, perhatian ulama adalah masyarakat. Maka ulama ngemun kumacarana supaya teratur, supaya kuat, maka bentuklah sebuah organisasi. Adapun organisasi ngaranna nu dijieun sesuai sareng visi misina terbentukna organisasi. NU didirikan motivasinya 3, hiji motivasi agama, 2 motivasi negara, 3 motivasi sosial. Bapak supaya dos ibu-ibu bapak-bapak dulu sim kuring ketika jadi kader NU mikir nanti untuk martahankeun tahlil bereskeun jelema nu lapar, bereskeun jelema nu stres ulang-ulang ngal peuting ngal poe mikiran Bang Emo. Aya pasti rae awewe teh urusan aja Bang Emo. Disebut Bang Emo teh nyiap duit jaminanana sanes sertifikat kudu Emo. Kudu Emo pan awewe terus. Nah, selesaikan urusan agama tuntas. Bahwa NU memperjuangkan agama Islam berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Selesai. Apa masalah? Sabab geus gaduh keyakinan luar ti Ahlus Sunnah wal Jamaah, silakan. Sadayana ulama ngadorong supaya orang salah.
Hiji motivasi agama, kedua motivasi negara. Ketika NU lahir, pasantren aya, ulama tos dakwah ke mana-mana, tapi negara pan dikuasai ku batur, ku para penjajah. Ulama realistis ngemut nama, ratu khatam Quran, hatam mempelajari akhlak baginda Rasulna, dek bener sholat kumaha, dek bener ngaji kumaha, lamun negara tempat cicing urang dijajah ku batur, dikuasai batur, ditingker batur, ya otomatis soal para ulama supaya agama prinsip inti nu diperjuangkan ku urang bisa berjalan dengan leluasa, maka negara urang kudu leluasa. Mau bisa leluasa namun teu merdeka. Upaya merdeka dulu, merdeka. Dorong. Tos merdeka, Mesir kini mendapatkan ancaman. Ketika tentara sekutu Inggris turun bersama Belanda, sanes bade ngareksekeun tahanan ketika Jepang medok sanes bade ngajajah deui. Lumatak sehebat Bung Karno, secerdas Bung Karno sempat terjadi kebingungan dek kumaha ieu aing ngalawana penjajah nu sakitu rangetengna, sagala dibawa sagala boga urang can bogana naon. Maka alhamdulillah kecerdasan itu adalah dimanfaatkeun, teu dipaksakeun, egona diturunkeun, nyungkeun syarat ka ulama. Hari ulama atuh da katana tingkatan para wali, untuk ukur sebatas akal digunakeun. Suara langit dianggap, dan hatana suara langit ayeuna jika jelema ayeuna, apunten Pak, ayeuna teh di Garut teh ujung-ujungna seueur keanehan anu teu pati lucu. Contoh tong sieun ku malaikat mungkar nakir. Lain malaikat nu nanya teh urang nu nanya ka malaikat mah sahabat urang. Aya ceng begitu aya mali beja-beja di Cisurupan. Kita kami cocok. Aya di sana mah beja-beja di pemulihan gitu kan. Sanes beja abdi langsung. Ngobrol jeung aceng mah cenah bakal nyambung cenah. Naon? Oh, diheukeun. Abdi alhamdulillah geus kasumpingan jelema anu ngaku Imam Mahdi. Imam Mahdi teh abdi. Alhamdulillah atuh urang geus kasjarahan ke Imam Mahdi ari aing imam naon cenah teh. Diheukeun we. Abdi mah kadatangan ku jelema anu salat teh salah tak berarti orang ruku sujud. Lain kitu maksud Allah dina Quran. Salah kiai teh bener maksudkeun Quran teh. Diheukeun, dipaguskeun, teu dicawan. Padahal di Abdi bedog aya, garpu aya. Berarti boga. Ngadiheukeun we hayang apal. Sabari anggota di alhamdulillah pemirsa Garut Bogor tos teu kirang 10.000. Anu salat teu kudu jiga urang. Diheukeun. Saha wae diantarisna pejabat anu beunang. Telepon we kena. Hatur nuhun salira iring ka golongan anu kosret. Hari pangresa tadi teh pangresa teh pan kadulungan adeun nyebutkeun bagus ari ayeuna nah ka disebutkeun kosret. Kepan hayangnya mau sia anggotana ceuk atuh. Kudu make taktik ceuk strategi. Lamun urang jeung dicepat banyak moal ngabongkar atuh leres. Gitu. Sumping deui jelema nu ngaku-ngaku. Abdi mencana pangresa sholawat ka Eyang Muhammad teh make Sayyidina Nabi mah injuna. Injuna tegas di aya di Indonesia teh abdi. Gitu. Soal beda-beda di Garut kota gitu. Jadi nyebut ada Aki Muhammad we. Isukan da Aki Muhammad teh ka Mang Muhammad salakina ceiyam juga. Ari pete ka Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Garut aya gitu. Oh, baingan ulama banyak parantos jeli, parantos kuat. Aya deui cobi. Sok milu ka urang. Memeh pae geus nyaho surga nyaho neraka. Nya baka surga nya baka neraka. Sok aya surga tak, aya neraka tak. Sok ngobrol jeung Nabi Sulaiman, sok. Aya. Sok kumaha jambung. Kumaha Nabi Sulaiman? Salam ka. Di mana moal beja-beja di Bayombong. Kami kumaha disuruh ke Bayombong. Hebat si Akang ngobrol jeung Nabi Sulaiman cek. Itu ada karena sampel ada campur ini ampun gitu. Nah, kejadian antara hal seperti sekian terbiasa diantep emutaneun sadaya kantenan ayeuna seueur guru araranya anggap wah
abdi dosa sagede gunung ge dihapura asal antal sumping antos bersih tukang racun tukang babak tukang nanon ge mun nya kitu aing warah jelema muning ku aing mah dek dijalakan lamun cukup ku bapake diterima tobat sok saja dipager tajong we pantonana aku mah kayaknya gitu coba eta wah pokoknya mah lepet ka kelompok ieu zikir kana Gusti Allah teh kakalayangan baburican atuh baingan abdi sareun bapak doma geus sia kudu jadi NU kumaha ngaenukeun doma cenah nah doma mah atuh teh nyahoan entok sia kudu jadi NU kumaha dasar belebuk teh anya urang hai sareun bapak teh sia mah teu mikir doma wae kudu jadi NU kumaha anak sia kumaha ngantu sia doma wae kudu NU oh paling atuh berenang dia pakai kias deket wae ka awewe haram teu meunang komo meureun ngewekna gitulah bahasanya aku teh aya mah karapasan gaya mah anu teu meunang teh deket teu naon nyolok mah kitu deket wae teu meunang kantenan rupa-rapa kantenan papanyangan ka ituna kalau wae kudu jadi NU komo meureunan minan kasar begitu kata suraba anak aing malah mulai kakak itu aja jomblo sama umur tau deh kawinkeun kan nyatu mau aing we kebekan gitu mantap lamun aya di alam dunia duaan kasep loba duit tapi lain lu hiji mah rekod buduk roromekeun sukuna sabelah tapi itu jelas ikeun ka si eta mangke ku Gusti diberi kelebihan sudah tingali jeung karaosna ayeuna alhamdulillah pangenten salira jeung simkuring mudah-mudahan silih istiqomah amin. Nah, ketika berbicara kenegaraan belum tuntas Pak. Abdi ayeuna berupaya maksimal tentang parda anti radikalisme dan intoleransi. Jelema-jelema anu ngajedog di Indonesia tapi kesepakat ku 4 pilar negara NKRI Pancasila Undang-Undang Dasar 45 dan Bhinneka Tunggal Ika nya dipisahkeun belah sana cicing di Indonesia sampai senanya negara sorangan itu anggota mereka beku madinya tapi lamun cicing di Indonesia kudu narima Pancasila tercatat Pak nu ngaruwetkeun teh dengan lain jelema anu ngayukaran itu termasuk pejabat-pejabat termasuk di Pemda termasuk di aparat namun simkuring kantos ngaji di daerah Cikelet mau beda-beda di Gunung Surah tetangganya teh Babi di Sahabat bin Mas ketua MUI ajengan punten pangresa di dieu mah omat demi ka saya sadar teu kangen ngabahas berat oh gitu kunaon dia berarti sadayana dan bakal riweuh oh gitu kumaha tuh urang riweuh ari kitu salira cenah pangresa tos beres naos tos luwih di dieu hawat abah we dek di dieu abdi oge da aya ka hari bangsa tebal santen kemuli beli di pegat apkan deui we nah esena itu ngegedor-gedor deui ulang begitu kan salah alamat bahwa sajengan ulang abdi teu ngomong begitu salah alamat da abdi boga itikan hirup baca kokek hayang manfaat ketika ngomong agama nah pangna abdi kudu ngabahas karena di situ ada penyimpangan lain masalah infak jeung bea ari infak pamuta peta termasuk NU beneran di mana bangun kantor NU lamun lain di Sararea leres dalam tadi aya Pak Camat kemarin dia sok atuh Pak Camat ame gede kontribusina ka NU lamun aya garapan-garapan nu kitu teh pikeun da di NU loba pemborong ame leuwihna teu dileg-leg ku doan ku tiluan tapi manfaat keur sarana kebutuhan perjuangan Nahdlatul tapi udah mau kada neon atau dia namanya gitu dan menang sate modern tolongan karena proyek hawak tuluy ayeuna teu sesuai jeung sepe hari kitu mah digarap kampung sae untungna dimanfaatkeun ke sadayana nah janten kaitan sareng perjuangan urusan kenegaraan belum tamat abdi wengi ngaji teh di Cigedu
Cegeduk teh seger kamaresan saudara sadik deklarasi atas nama ulama Garut hari lesina teu nyambung menolak kenaikan BBM hari tungtungna tegakkan khilafah nyambung teu menolak kenaikan BBM namun turunkan presiden nyambung karena dianggap naikna BBM mahalna harga pemimpin teu becus hari kudu tegakkeun kana khilafah jangan nyari huntu di ubaran ku biksakri jadi beteng di ubaran ku biksakri jadi sirah di ubaran ku diapet teu nyambung atuh lain saker overdosis modal ada itu na ulah dikira kalah kancel ketika ayeuna hayang aman tapi maksakeun konsep anu pasti ditolakna akhirna masyarakat bakariweuh harga mahal duit teu gablek suasana kisruh nyaman eta lieur duit teu boga harga mahal keun bae nu penting aman heula bakal berpikir atawa mahal harga keun wae nu penting kebeuli mending mahal kapeser mending murah teu kapeser kumaha ibu mending mahal kapeser mending murah teu kapeser mending salaki ku sorangan hese dahar-dahar acan mending kuobatan sagala gaduh embung badan teka jendahar huut sakaji matak naon atuh ibu abdi ka mana-mana ngaduakeun ibu-ibu lah aya nu di Wayu gabungan Aralim di Wayu keun urusan kahayang bapak-bapak seneng ngaduang sorangan we karena itu kecoblohannya. Jadi sampai hari ini negara belum selesai. Padahal 4 pilar itu hasil kesepakatan bersama. Kematak di NU, di MUI gitu. Ormas anu ngumpulkan seluruh ormas anu mengkondisikan sepakat dengan ideologi negara. NU, Muhammadiyah, Persis, PUI, SI, nama SII. Itu aya di tubuh MUI. Tetapi nu ngarok-rok dugikeun ka ayeuna terang-terangan. Mana ayeuna kan nyebar aya dina YouTube, dina Facebook. Cek saha Pancasila menang ulama, menang pengkhianat Pancasila teh wadul menang ulama. Coba ngeri coba. Bapak, Ibu dulu syukurin kaget tuh lu ngomong gitu di anteng kaget tuh kaget nah hari jelema anu nyebutkeun da si Mujib mah PKI ngomong asar maghrib ditewak da si Mujib mah tukang ngeureuneuhan jelema awe jagoran teh memang aing mah tukang ngeureuneuhan pamajikan urang keureuneun ku urang teu tetangga dumeh heuh sok we watir tah getekeun pamajikan urang ku maneh teu gitu. Wah, dia dikeraya. Gitu. Tapi kalau coba. Eta anu kita kana Pancasila. Nah, kalah ngajago, kalah nyengir, kalah orongo, kalah ngalecek bahwa Pancasila bohong kalau itu adalah hasil rumusan para ulama. Ternyata itu adalah pengkhianat yang membuat Pancasila sehingga Indonesia tertipu semuanya termasuk NU organisasi terbesar di dunia katipu sabab menerima Pancasila. Mana kumaha si eta ngomong gitu? Berarti kan ka Mujib si Mujib katipu wae. Aing meminang katipu geus aneh. Gitu. Tapi Hadratus Syekh Yahya Hasyim Asy'ari seorang ulama yang mendunia, seorang waliun min auliyaillah, saw wali. Ada yang ulah disebutkan wali, namun lain wali. Oh, eta mah wali kukun, siapa? Eta wali murid. Ieu mah dumeh aya pagawean niru wali disebut teh wali. Mana wali kukun tuh mah. Resi muridnya wali kukun mah deui lah. Parantos kataekan wali murid atos kataekan. Nah loba budak anu sakarola ari walina Allah. Coba ayeuna di Garut di Jawa Barat ngaku-ngaku wali Gusti nu aku. Tapi wali teh kaungal hulu ngajejeg kaungal jelema nekan nipu ujung-ujungna ke surga duh Gusti nu aku pirawaluh atuh make ditanulkeun surga utuh waluh mah mental we teu kudu mamawa surga
min dzalik. Hati-hati sareng waspada. Nah, ieu pangena kusimpuleun katakan PR urang. Karena NU berdiri, urang melanjutkan perjuangan orang tua, perjuangan ulama yang menyelamatkan agama dan negara. Sesuatu yang berurusan dengan politik. Karena NU dirusak melalui politik, karena agama dirusak melalui politik, maka urang kudu ngalawan mereka bukan hanya dengan satu jalan, tapi harus dengan jalan politik. Mana nu macam cek dari mana-mana betul. Ayo warga itu kadang nu di Petilu, nu di PKB, nu di Golkar, nu di PDILAS. Maksudnya ketika antum menjadi politikus yang memiliki posisi jabatan penting, dapat sesuatu gaji, punya aspirasi yang bisa dipakai membangun bangsa dan negara rakyat, maka sok atuh berpikir ke memperkuat perjuangan Nahdlatul Ulama. Ayeuna para anggota dewan karena dituntut manu karaos ku sadayana mah sibuk kalau berbeda nyalon beres tos nyalon sibuk teh datang teh, maka abdi kawan bikin komitmen abdi sareng calon-calon anu di DPI gitu nya sabaraha hiji bikin komitmen sok didukung tapi kementak kieu lamun ternyata geus jadi maneh teu kieu pokona mah sing cilaka sing katabrak ku mobil pamajikanna sing anu ngalacuran hayu jelas edan-edan teuing nu tulis ya aing mah ulah kurna bibir teu bisa jadi fakta buku ternyata pak diurang namun teu sadar kudu diancam ayeuna urang ngantosan kesadaran. Subhanallah, jelema anu kararitu tapi maka maksa keteku ayana ancaman. Duh, aing sieun nya doa aceng ya. Mun teu bener geus jadi kumaha ke katabrak tuluy majikan aya nu mawa kabur. Itu sok sanajan heureuy lumayan eta dinas. Ayeuna mah sumpah di Paojan sok aya turnamen bulu tangkis. Sok aya kontes hayang belum cenah mah ayeuna sa Jawa Barat paling meriah di Paojan wae peserna pangloba. Naon sababna? Da wasit disumpah. Teu bener ngawasitan, teu jujur, teu profesional, teu terbuka. Modal sia. Balik sing pekor sia. Ternyata bung aing mah macam-macam di Paojan teu wani. Itu ternyata termasuk peserta. Dari Paojan dan wasit nama macam-macam dari doakan sing karek modal di Patihan ada jakannya hartos. Nah ku abdi diriwayatkeun bahwa pemaksaan dan aksakeun teh lakukan mentak naon konsep perjuangan sukses hiji kadaek heula bener salah mah engke kadua kanyaho ameh teu koronyongan taman ku kanyaho katilu kawani sanajan aya kanyaho jeung aya kadaek kada kawan elok geus ngomong edu ngomong edu kaopat disertai dengan ikhlas. Sukses tidaknya teu bisa ku kawan kadai ikhlas salah niat mangga raoskeun sok salira nikah ka dieu mah karena Allah bari teu bati bogoh ka dieu mah karena bobol we bari kokoh pisan mana sok karoskeun mana anu bakal ngajadikeun kenyamanan kenikmatan rumah tangga jeung mana anu bakal ngajadikeun lil bebetul dina rumah tangga atawa budak ceurik dieyong ku sholawat jeung budak ceurik dieyong ku lagu sok ceurik ke dasar kau keong racun kira-kira budak bakal sholat jadi keong racun atawa nuna cai 2 gelas unggal dinten nu hiji bacaan sholawat wa sallallahu alaihi wasallam sholatan tuwassinu biha alaina azab wa tuhassinu biha lana akhlaq wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ngapoe pikeun ka budak anu kahiji nu keur nu kadua mah tong baca nu kitu anjing babong setan iblis anjing babong setan iblis goblok anjing babong setan pikeun ka budak ngapoe kira-kira budak bakal beda jeung anu diriwayatkeun sholawat mah
ukur ngandalkeun akal. Kehebatan kesuksesan guru urang sepuh-sepuh urang sanes ukur pinter jeung daek. Ternyata sajabiti anjeunna kersa terang wani diolah deras kumaha carana ngurus umat teh supaya lillahi ta'ala. Kabungkur kapauzan sauna ngaos teh di Quran. Jangan bulaki genep ratus santri sadaya janten ulama agung. Tuh aya nu janten ulama, tuh aya nu janten penyangkal pesantren. Indung bapana bangsa naos dipunaki jadi ulama. Beda-beda teuing ceuk euy, aya di urang mah indung bapana kiai jadi bangsa. Dipunaki mah indung bapana bangsa jadi ulama. Beda tuh. Beda. Bapana kiai di urang mah jadi bangsa. Kalau bari bapana bangsa jadi bangsa porokam. Dipunaki mah jadi ulama. Naon? Sumuhun sajabiti getol istiqomah teras tong wakahayang jadi kiai ngurus santri mun ngurus anak batur can sarua jika ke anak sorangan nya pada anak sorangan mah gering gosan kerokan halus ka santri masih betul lempang geus kieu kudu. Nah, nanti sila taramani siya teh buduk begawe tereos cuma lamun ka anak sorangan wah bener geus ka dokter mana we kubarang lagi berarti eta mah kaitanna sareng keikhlasan. Jadi mata kecimpring mudah-mudahan we pan ari rupa-rupanya anu ngulem teh aya anu segala aya anu keripik kuku aya begitu sumping tuang heula geus ngaji dahar deui aya anu memeh ngaji teu geus ngaji ge ngahuleng we ka mana yai balik biasana mangga ka dieu heula dieu mah henteu balik we urang tadi dia beneran yakin dugi lamun teu didasaran ku ketulusan. Nah zaman para ulama ngohodep kumaha negara bisa direbut yakin selain ku perjuangan anjeunna anu didasaran ku kailmuan oge ku keikhlasan. Bayana ibu-ibu bapak-bapak janten pengurus makan tenang abdi tetap lagi-lagi kasarayana di NU tong ngarepkeun menang naon urang materi dunya di NU tapi boga naon urang keur perjuangan Karos mah, memang aing mah bosan deh aku dililiti kemen kaki aki, ora aya kauntungan, hutang mereka pada gelem, nak aing tebara ruku, di mahali batur tuh, jadi anu, ibu bapak dasanes NU nubutuheun ka urang butuh ka da lain lalaki nu butuheun lain awewe kebutuheun ka lalaki butuh kanggo nyalurkeun ka beuki maka otomatis nu kudu ngurus lalaki daerah ayat dibaliknya awewe sibuk lebihkan kahamuk udah kebon wae lalaki guai kelepus euy ke si Idoy so lalaki awewe rumah tangga pasti aya dua anak leres nu dominan ngurus anak salaki atanapi pamajikan al madrasatul aulad awewe indung tempat belajarna anak baong anak cengos indungna nu kateulehan mun anak begung cacingeun buduk teu cager-cager papana naon teu cager-cager da teu diubaran atuh dek bubaran kumaha teu boga duit dek boga duit kumaha gawe ngan musab ini jam genep mantap magrib mawa parai dua bakal cekap kalau ngalanongan moal anu mah subhanallah perkembangan zaman anu parantos sakir ruwetna nya bergeser nilai itu adalah mulai bergeser geus teu seueur awewe nu nyerahkeun lalaki teu ngarasa doraka biasa-biasa saja
Padahal kan sanes teu kengeng nyukeun cerai mangga, tapi kada aya uzur syar'i. Hiji lamun memang salakina ongkoh awak jajak tapi ngaplek mulahe. Hari masih kena teu mulahe masanajan ku jiga hayang kerjaan kulakes lumayan. Begitu masih kena bisa diganjel. Cenah sabab aya awewe anu curhat ka abdi punten sapersa kumaha hukumna ngajak salaki. Ngajak kumaha atuh urang sana naon itu geus kulapes. Ari abdi bingung teh aku ente begitu ku bonteng ieu lumayan so daripada di awal kalumuk begitu jika naonnya gitu. Daripada selingkuh maka kengeng istri nyungkeun pirang naon sababna muan akang mujang-mujang naleun kasep abdi teh ningali entok ge kabita ayeuna akang geus teu kuat. Nah daripada cilaka maka pondok jodoh banyak bara aya deui karena salakina pindah agama. Punten Pak, sanes di batu, di abdi, sakurang jadi abdi. Punten dia jadi bahan evaluasi. Kawin agamana Kristen. Ku indung tadi aku, ku bangga tadi aku, kan baik tadi aku anak oke. Coba, naudzubillah ini. Ini perkembangan kenyataan. Indung na babana kadar NU, akinan ini na kadar NU, buyut na bawa na kadar NU, wahli sunnah wal jamaah. Anak daripada aing duit dibikeun keur tahlil keur muludan ka ajeun dibikeun ka anjing kudu dongkap kurujitna kana tahlil kurujitna kana muludan pindah dolalah kabeh kana neraka begitu mah kabeh ulung gitu si ojo kawas panitia akhirat betul meni lantak kana neraka lamun tahlil naudzubillah min ya batal. Sebenarnya jantan bayar evaluasi bahwa ulang teh teu gagabah, ulang bikeun ka kacolongan. Nasi sudah menjadi bubur, tiasa jadi samudra moal. Oh, mah begitu yang pengentan simkuring dina pembinaan ieu urusan kenegaraan kita perjuangan masih panjang. Saeutik lengah. Waduh, Pak. Nanti bicara NKRI teh disuruh, bicara Pancasila teh dibabu. Bicara Bhinneka Tunggal Ika 1645 tadi gurudu. Ketika mereka yang hari ini tidak sepakat dan tidak mau mengikuti itu, anu jaminan anak pasti bakal kacau, pasti kacau. Kondisi Indonesia parantos aya sabaraha tanda seperti kondisi negara anu ayeuna nuju kacau. Abri ke Indonesia atau 150 negara langkung anu sumping ke PBNU. Studi banding dan bertanya, hebatnya Indonesia ribuan suku, ribuan bahasa, puluh ratus agama, tapi kok aman-aman saja. Kegiatan sampai tengah malam aman-aman saja. Di kami hanya 2 suku, hanya 4 bahasa, 3 agama. Sudah tidak boleh melaksanakan kegiatan di atas maghrib. Kenapa? Karena berseteru tidak berhenti. Ada apa ini Indonesia? Dikaji karena ulama, karena para nasionalis, karena pahlawan, karena para pejuang, bukan hanya memikirkan dirinya, keselamatan umat, toleransi. Salah satu kecil tapi sangat penting, kelihatan tapi lebih berarti daripada yang kelihatan, karomahna para wali, karomahna para auliyana Allah nu berjuang mempertahankan Indonesia. Ieu mah naon namina teh Pak, bocorannya itu kata rahasia berbeda-beda. Aya nama diliput naon gitu segala lupa. Di Paojan kosok seueur anu kasurupan. Sanes ukur tiluan 60 sekali ngagerebek. Dua tuh. Rata-rata kabeh terekan abdi. Si pecekrek, si beki kacang, seorang teh bae dangeuna. Ya terus terang beak, anu. Pak, babacaan abdi teh sabaraha hiji ayat kursi mah segala dibaca kalah. Tetis-tis acan. Kalah maleje. Oh, sia muji. Tekek ke dalam usia. Rojol pun aja ke Haji Am. Siap belum tuh modal. Rojol ceng
Haji Sasa sia jadi Rojo cek aing rekor Rojo cek buku kedepli kabeh disangka oh bener kasih nah bener kasih kudu talu blis gitu mah nah cicing aja tawasul kanu di makam para wali disesai kreatur di aos oke karuhun cek batur jago mana buktosna ya juri barakayangan edan ngarusak pesantren tawasul we kalapak we teu ingat geus teu ingat teh taluk sia sia anjing aing mah taluk teh sia anjing kunaon kudu disamat ku sia goblok jadi ku urang teh sia oh sia bacaan di kahok aing teh sia kudu disamat ku sia aing sia besar oleh itu menjara kok siapa naon biar tukang kacang itu kau saya nggak bisa tulang kacang deui ini fakta pak nyata jadi pembacaan urang mah umpama di pausan mah nyana ke foto pulua disebut Syekhuna Anom bangsa ceng Haji Sasa kapungkur cek nu apaleun mah da Syekhuna Anom mah atraksina lap cepeng we tiang listrik hiji sagarut pareung kabeh. Lamun dakwah mau kuro mau speaker pareung tapi kadenge kabehanana. Usum madu bagong di pamanayan gitu. Satri abdi ngaberikan ka dieu euy rame kene ningali ieu. Kalau we dua diadukeun awahan kolom cegrek. Cegrek. Sok aneh mana bagong jeung anjing dieu kelom. Gitu ya, geus sia teh orang ngaladuwegan. Rak modal sia teh cicing ngajadog ketrekan tungkul sok cenah putih tapi gada lain teu biasa kan teu becus ari pek teh saungna teu lami mung 3 tahun bukana ku cai sasenok unggal buka tos sakitu ari masa bingung ge modal tah gerebek ku cincana ke fotona eta dah kabur. Nah, tadi kuarin seketua betan membaca. Allah benar gitu. Kalau ada lewean. Kada sia mah hirup jeneng dia. Mana bau goblok gitu ka urang teh. Hari itu mah cara-cara geus dawuhna puguh ilmuna, puguh ikhlasna, puguh perjuanganna. Teu usah teh jasana, tarongna mah cara sia aya. Teu wani aya mesieun ngalawan itu gitu. Nah, ieu panginten terbiasa sesuatu anu teka-teka kurang dianggap sepele mawi siapa saha kader NU warga NU lu berjuangnya paratnya bikin kana hate maka yakin ulama-ulama para wali anu berjanji dan ngaduakeun anjeun jeung keluarga kabeh maot husnul khotimah maka abdi si muka sadayana gawe urang diajar gawe tuntas gawe tuntas artinya punya target naon ulah asal-asalan ketika orang jadi pengurus NU motivasi NU didirikan satu urusan agama tuntaskeun kudu ahli sunnah jamaah dua urusan negara tuntaskeun negara Indonesia aman tetap perkan tiga urusan sosial NU berdiri itu adalah motivasi sosial ulah nepikeun ka aya jelema siap NKRI samodarna Islam samodarna geus kitu ka imah ngahuleng kunaon lieur ku Emo taulah kitu hari ini perjuangan samodarna ngahuleng hese dahar-dahar acan maka selesaikan katana atuh jelema awam menang naon pe urang menjadi warga NU cokor sia babat wah gitu menang sagala sia NU gitu menang segala dia dulu kasih pemahaman lebih-lebih selaku kader NU menjalankan Islam rahmatan lil alamin Islam wasatiyah ketika berbicara saudara bukan hanya kepada sesama muslim tapi sebangsa setanah air itu adalah dulur maka sosial orang NU ketika bertemu dengan seseorang anu kecelakaan saudara di jalan jeblek anu katabrakan lebih kadek maut kancang bawa salametkeun ka rumah sakit. Ulah ieu mah mana Islam ayeuna. Islamna Islam NU Islam Muhammadiyah.
NU PKB PKB Muhaimin Gus Dur PKB Muhaimin atuh kamu lu modal ditanya gitu atau kamu ditanya dia teh dulur urang katanya cicing di Indonesia sok salamatkeun kayak gimana pada itu ngobrol di mana kawin abah teh tujuh naon atuh ketelengan tengah bengi jadi maka tubruk nah diapekeun ka budakna emot kapungkur kapauzan sumping haritanu obingnya di mana-mana cenah ditolak abdi kapun lanceuk ka ketua NU ka Ngaji Wahid mama ieu teh batur manolak haritanu yang ka dieu kumaha tolak kata kumaha mun rentan we tek naon tujuanana mun bade silaturahmi leuwih ti dinya ada naon da bade nyumbang beasiswa ditolak bade nyumbang ka masjid serius ke kedah ya mah murni bade silaturahmi tolak begitu mun lanceuk teh gumujeng we ngaji deui teh cenah we tolak bade silaturahmi ayo urang teh cicing di mana masih itu teh orang Indonesia sanajan agamana sejen jeung niatna rek silaturahmi lain rek dakwah supaya Islam pindah jadi Kristen lain rek ngajak orang pojan supaya niru ka perindo lain tapi rek silaturahmi siapa tahu silaturahmi ka urang seiring lungsur taufik hidayah di Allah manehna mengikuti agama Islam bapakna haritanu muslimna Gus Dur sareana coba haritanu Gus Mojo uji alhamdulillah lebihkan kaya nancan kene begitu supir ke Pak Ojan doanya saya barangkali ke depan mau jalan presiden Pak haritanu atuh aya patokanana mun bapak lebat Islam siap urusan menang ere abdi pangheulana jadi tim sukses asup bisa meunang sok tanya presiden mah jawabanana mudahan orang mah mudah-mudahan nah itu keuntungan teh coba lamun abdi anu mah haja datang ka manehanana ka imahna ka kantorna minta asup Islam beuleun tadi borogon mah hari kitu masuk datang ka dia diajakan ngobrol teh biasa assalamualaikum biasa insyaallah biasa alhamdulillah hari cerik lungsur hidayah di Allah teu mustahil ngikuti ajaran Islam nah jadi abdi ka ibu sareng ka bapak karena mengajarikan sabab nah ieu teh NU teh parinah ka itu ka dieu ternyata lain teu yakin amaliyah NU bener lain teu yakin ahli sunnah wal jamaah itu bener tetapi permasalahanana banyak permasalahan perut aya di pakedulan kunaon eta dina jadi dedekot nambenan pan maneh teh santri anu atuh cenah punten saya dari api-api kalian kabeungkeut kunaon teu hutang sabaraha teu ageung 17 juta mun dipamayarkeun ku aing kumaha edan-edanan abdi mah sok di NU apa kan sih itu bener Pak dibayar edan jadi bibirna lambaina teu jelas teu eces kabeungkeun ku sabab katalian hutang kabeneran nu boga ngahutangkeunana adalah pengikut Islam contoh di Margawati 4 tahun kapengker nu asup Islam setahun 275 jalmi kunaon cedah pina agama atuh da jang haji anu mikirkeun nasib ece beuteung orang Kristen mun gering nu barang orang Kristen anak sakola teu boga sapatu orang Kristen mengongkoban Islam mah kalah diseungseurikeun berarti pina agama gara-gara naon gara-gara keyakinan gara-gara beuteung daya dan bener mah coba-coba Kristen Islam masalah da kurang teu aya ternyata permasalahan perut kemawi maka para pengurus urang jadi pengurus anu bisa ngurus cuma keamanan kudu diamankeun pengurus kudu diurus pengurus kudu ngurus dengan cara gali dan digali kemawi tadi simkuring mayunkeun dina ayat kedawan Allah bismillahirrahmanirrahim inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab
satemena Allah nyiptakeun siang wengi langit bumi sagala berang penting hujan halodo eta berarti bermakna pikeun hamba Allah ulil albab saha eta alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard adalah manusia nu selalu mampu mensinkronisasikan antara zikir jeung fikir. Awas, ayeuna nuju merajalela termasuk aya salah satu anggota Banser ngaburudan NU, ngaburudan baju Banser, teu kudu kieu patut tuh nya hese akhirat cantang tuh. Aing mah ayeuna mah boga guru anu bakal bisa ngajamin ka surga, bisa ningali surga, urusan dunya asal kataekan duit ngararapung. Terus aya apa gitu? Di mana? Lain di Sulawesi, di Kalimantan, di Sukaresmi. Kan ku abdi di saur di ulem pada di subuhan tuang sasebuh-sebuhna. Itu gua cit hayam hiji serang beak di bulu-bulu na cekeng. Babade cetar bae. Ngomong lagi bae. Pokona mah teu kudu riweuh usaha, sabaraha hasilna. Teu mah hikeun hadalacan. Urang boga guru bisa ngajamin. Geus kataekan, bah, buka pantok ke duit teu ngapung ka dina bapak. Hari ayeuna mereka bagi buka pantel ngapung tuh hilang. Ya. Kira-kira apa bakal nyata gitu patut moal. Atunya moal. Ya Allah, jelema keur lalieun, keur laleneng, keur kalosret, diiming-iming guru kada itu. Bahwa tadi bisa nyaba ka surga, ngobrol jeung Nabi Sulaiman. Ya Allah, ya Rabbi. Namawi pembinaan karena setiap saat alhamdulillah komoditi surupan dilaksanakan sasasi sekali anu teknisnya berkeliling yakin sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit Cikaracak dengan batu lila-lila menjadi dekok. Tetap konsentrasi kita selaku pengurus tiga hal: bagaimana agama, bagaimana tentang negara, bagaimana tentang sosial. Warga NU sekalipun bukan warga NU, aya tetangga jelas Muhammadiyahna tapi teu diurus ku warga jeung ku pengurusna, wajib pa urang memberikan perhatian. Belah ada siapa Muhammadiyah ka itu kalungan sia, tidak boleh. NU adalah menerapkan Islam rahmatan lil alamin. Ngawi naon pangna junjunan dilahirkeun dinten Senin bukan secara kebetulan. Pohon gitu Gusti Allahnya. Manya itu Gusti Allah juga Mang Doro. Poho pangalus nama cuma laras saya tahu teh. Tapi Allah memiliki maksud dan tujuan. Allah ngadamel tatangkalan, Allah ngadamel dangdaunan, Allah ngadamel pepohonan. Dinten Senin ari fungsina tatangkalan melak buah dari ala buahna. Salah satu hikmahna eta buah tos ageng keur ngiwahan, nu ngiwahan di buah biasa kiai, biasa bangsra, biasa hayam, biasa ucing, biasa anjing, biasa monyet. Terus sugan kieu ieu mah kiai, orang kadang ieu mah bangsra nyut. Ante kitu. Artinya bahwa tatangkalan pepohonan simbol rahmatan lil alamin. Maka Rasulullah ke dunia ini dilahirkan untuk menjalankan tugas di Allah, membawa Islam rahmatan lil alamin. Sok raoskeun Pak, raoskeun mangga. Nah, sipring dari meja. Ada dari patokan mana konsep Islam, konsep NU, konsep polo. Ngariung komunitas naon anu aya di dinya? Kristen aya, Hindu aya, Buddha aya, Persis aya, Muhammadiyah aya, SI aya, LSM penjara aya non aya. Urangnya nu wadah. Naon tujuanna bahas. Oh sepakat. Sok saha ketuana ka bedeg. Aceh tong urang atuh ieu Aceh. Cung. Mun teu Aceh bubar. Oh urang mah. Hayang Aceh. Kapaksa. Ketika suasana seperti itu akhirnya nunjuk abdi berarti NU cocok tuh dipakai jantan gerbong, sangat cocok. Karena naon? Da teu meunang urang masa ngeunahna. Ukur beda kuliah mah. Contoh ayeuna ngabahas kunut we. Daripada nimpulkeun pipaseaeun, keun bae nu beuki-beuki nu henteu. Keuna kalau kedul lah ribut wae mah kunut, teu kunut mata tes salat subuh aing mah. Ribut wae.
taraweh teh 20 ieu 11 lieur matak meuing teu sare lagi. Silihagaan hukumna wajib ari taraweh pan hukumna sunat manya tuh dulu tinggal itu teu taraweh pan teu doraka soalnya saya nggak bisa sok 20 taraweh tapi udah capek ini mah balik 11 we terus simpurin capek mah ngolor we dojo mending HS tetap lebakan ini mending HS we terbuat mah 20 itu doraka henteu sabab hukumna sunat maka cilaka teh mun nyampirakeun kana pagawean bila sunat silaka ari teu mah teu gaduh pahala daya cara ieu biasa ditempuh jaga bima utamakeun keadaan ini urang teh bab lengle mah rada gerakanya jeung bab meun semangat dua poe ulahe aya jelema unggal papangi ka abdi minta jampe nyangung kalah ngesrek oh daerah datang nyalung gas kali waro mages ya katanya kain nah nanti cenah konsepna resepna ieu pun bojok teu ngawidian bae sia masalah naon urusanna ada beja ka pamajikan di peta duana lain dulungan lain indung bapak bebeja lain dulungan naon pake urusannya pamajikan heuh cenah nu teu bebeja bakal ngawadul siap ternyata nggak ngawadul sok sok ternyata nggak sok ngawadul jam dimanakan kapan majikan ngawadul hadis eta tilu perkara nu mana ngawadul hiji kamu supra kedua nyumputkeun jelema nu dipaehan nyumput di urang si anu pada dipaehan sumputkeun katilu ka pamajikan boga duit 1 juta hidung kering wajib ke dokter bebeja ka pamajikan parupa-rupa atuh pakeun bae da geus kolot dieu hidung di dinya mah pae oge lah teu kudu diubaran kira-kira akang bakal dari bakal edan nya edan sia ka hidung aing ngomong negara nah supaya laukna beunang caina herang pamajikan teu amak-amakan hidung kaubaran solusina ngawadul 700.000 pikeun 300.000 tuna ngan kade ulah nyelapkeun dina kopea si itu mah nyahoan nah aya teh biasa 1 juta ka 700 ari dagang mah udah teranger kalimakeun gitu oh nya bae ulah aya teh ngacedo naon toy mah itu mah bahaya satu kali melakukan kesalahan tidak akan mendapatkan kepercayaan so kita ngawadu jadi solusi itu akan untuk nyadung penasaran hayang noong numadi pamajikan lamun dibecaan edan amak-amakan solusina tong nyahun kumaha lamun kapangi atuh pas nyadung lagi can ngomong kumaha lamun kapangi mau hulang bukan kepencan kerek contoh lah jadi ku ibu kena dipelajari ulah pacen mamirucaan justru mere lolongkrang mun salaki beda rinatna ulah dibere kebebasannya balik jam 4 nah jadi jam 6 rapat gitu nah biasanya gue sabtu di poe minggu udah ke mana ke Kadungora nah tinggal di negara gatna mantak sing rajin kolorna hitung seberapa hiji gitu salaki urang biasanya sok mandi di luar tara balik di panjang rampa bukna nah beda sampo aja di mata gitu ngan bisi di balik sampo mandi berikan di sampoan cara kuaing mama bisa ngawon aduh dek make GPS atuh nunana di dobo sinyalan gitu minta kapari nah ibu bapak ini kaitan dengan kemauan dan kecerdasan kali terus mawi abdi kapayun punten pengawasan pengurus pembinaan diskusi lah kita diskusi masalah naon mulai diskusi anak kumaha hukumna nyeun mau corot dina temek begitu mangga supaya bagian anas kurang bicara tentang masalah di NU kadang-kadang punten
di dia aya warga NU di PKB aya kan? Nah contoh urang mah milu lima cek PKB wajib ka PKB cek pengurus NU warga NU tong terpakus ke hiji partai, tidak boleh mewajibkan kepada salah satu partai. Upami PKB ketika Pak Muhaimin badai nyalon, otomatis maksud kudu ngadukung Pak Muhaimin. Kumaha cek NU teh tong kadinya urang ngaboga calon Pak Erick Thohir, bingung teh? Bingung kan? Itu NU iya PKB dijieun NU nu ngagedekeun NU PKB tapi pimpinan hiji kitu hiji kieu lieur teu Pak ulah diteureui ku sorangan lamun aya permasalahan kitu komo kapasitas berpikir teu mampu muncul kajengkel urang maring nya aing mah moal NU-NU-an moal PKB-PKB-an aing mah bebas moal ka dieu nanaonan kalieur-lieur makana kitu. Maka ini harus didiskusikan bagaimana sikap kita warga NU menyikapi tentang fenomena perkembangan urusan politik seperti kieu. Didinya perlu ada pemahaman anu cerdas supaya laukna beunang caina. Terakhir, kurang selalu berbicara NU di dunia paling besar, di Indonesia paling besar, di Garut paling besar. Jok saha? Kening nyalon bupati elek wae. Terus mending juga besar tapi letik, mending juga letik tapi badak. Ayana juga betik tapi badak, ada juga badak tapi letik. Terus ulah bangga, loba tapi elek. Nah, atuh gunana. Ashabul yaha yakin geus teu kadieu. Nah, nyieun kantor MWC lila can angus panitia liar. Nah, memang di Cisurupan teh mayoritas Wahabi. Betul aya, tapi sakeupeul. Bean aya sakeupeul. Siang aya sacenge. Nu badak mah tapi nanya kantor sere borok lieur. Kumaha ieu teh? Dibere solusi ku abdi kieu we atuh sakit. Nu baru kertas geula kain dan kabeh nyawa geus we eta. Ada bapak manyaona kertas teh 1.000 atuh. 2.000 sakilo. Tapi padanya mau kertas teh hargana 7.000. Ka mana? Majuan amal di beja-beja dan kepada sia usaha. Bapak manyaon aduh 1.500, abdi manyaon harga 4.000. Bapak manyaon botol aqua teh 2.000, abdi manyaon 7.000 sakilo. Ka mana amal di beja-beja da di situ ka urang ngajualna. Kenapa? Nah, hari di Bandung setahun MWC 10 sampai selesai 200 juta, 500 juta. 500 juta saya MWC di Bandung. Oh, beda nanti dina ashabul koror. Nu boga kebijakan di Bandung mah dukung NU, da orang NU. Nu boga kebijakan di Garut mah teu dukung NU, da lain. Paham? Jangan bangga dengan besar. Kita masih kecil karena belum bisa membuktikan ashabul koror. Ayo penguasa mulai mata NU harus menyamakan 3 hal: fikroh, amaliyah, harokah. Amaliyah, fikroh, harokah. Amaliyah nyata ilmu di mana-mana ge maca la ilaha illallah. Fikrohnya fikroh 5. Fikroh tawasutiyah, fikroh tasamuhiyah, fikroh tasawuriyah, fikroh islahiyah, fikroh manhajiyah. Ini yang dipermasalahkan harokah. Tongnya kolakeun masa trenkeun milih. Lamun lain warga NU. Ayeuna warga NU nyekolakeunana ka NU sadayana atawa seueun keluar NU. Sok sekolah SI, sekolah Persi, sekolah Muhammadiyah. Kalau kan orang NU Pak.
Nah di rumah bangunan teh acan atos. Ya rumah alali bangunan jadi kursi nanti derek. Guruna sok kasiangan deh. Da bayaranana sasasih teh 30 bintang. Maka abi tertantang di pausan kelas guru halus, bangku guru halus. Guru sebuah KWS ya. Bayaran guru pamahana, swasta pamahana bayaran dari pausan. Saya bukan pesantren modern. Siswa ada hari tertentu kudu bahasa Arab. Siswa ada hari tertentu kudu bahasa Inggris. Baca kitab kudu juara hiji. Oh, kalau nggak baca kitab mana saudara kali? Oh, jangan. Gerung lele. Pamajikan. Awewe. Eta teh dikumahakeun, dikelola, dipikir. Ulah sahayungna we. Bayang ka itulah di urang eueuh. Atunya mah bisa. Ketika orang lain yang menariknya bangunan, nyian bangunan halus. Dan siluna ayeuna mah gara-gara dina panto aya tulisan anu maju teh geuningannya. Dan jadi poin, nyian sia kabeh panto kudu kitu ceuk. Geura sabaraha maling nanti mahal teh. Dijieun. Oh. Artinya pikir terus. Ada ceng maloba duit lo bakal kenalan. Di mana mulai acara teh rugi. Turnamen bulu tangkis 7 juta urang. Ayeuna turnamen bulu tangkis Jawa Barat Al-Maghrib dilanggarakan. Abdi kudu boga duit kas 70 juta sabab kok gratis tuh. Itu kan pemerintah mikir aing untuk boga bayaran bisa gratiskeun. Salam dunia Jawa Barat. Hari ieu PPSI naon atuh damel. Pupuh aya ngaranana. Kita hanya semangat. Di Paujan di Sukaresmi ngadamel kantor MWC. Ceuk sararea abot bulan data-data artos 1,4 miliar. Mun ku sia sorangan abot teh modal. Ku sararea sok. Ti aing sok diheula kedoakan. Terus kuningan di Paujan aya pangbadag dasa Garut mah MWC dan batur macam barogaeun. Jadi pangbadag mah. Sok bahas rumah saya, sok tempat kajian, sok tempat ekonomi, didinya bahas kabeh. Karena apa? Satu berangkat dari kemauan dan target. Target. Gawe kudu target ulah asal target. Nah, semua biasa ngejar target cekap oge upami teu aya kadae. Teu dibarengan ku kanyaho, kudu dibarengan ku kawani. Bari wayahna olah. Urang kudu diajar lillahi ta'ala. Abdi ningali bingang pokoknya nama bangsa saja kan dia tanah kamu sadar atos mungkin mas sanes ukur kieu kadia deui abdi pokoknya mah kudu penuh dek ku tangkalan dan bangunan Paujan ka baheula sarua kebun awi leres aya nama panangkat kebun awi buka itu sama itu kabungkur 2 hektar 3 hektar nama geus 10 hektar baheula mah boga WC 2 geus 60 nama WC baheula mah ruangan kuropat siki aya geus 38 teu mahi-mahi keneh gitu. Mantap. Itu karena apa? Kita ngejar target. Karena rek ngurus umat. Dasarnya syukur berbicara Paujan. Paujan adalah NU, NU adalah Paujan. Mana semurid kah? Mana semurid sok. Abdi we cokok naon atuh sadulur-dulur gitunya. Alhamdulillah. Alumni diurus. Sabulan sekali alumni kudu ngaji, nu teu ngaji diangkat modal. Al-Fatihah. Kiai tak ngaji kitab. So, maos kitabna pun lanceuk. Aya tafsir, aya fikih. Umum sabulan sekali ngaji kabeh. Pokokna usum ngaji teu ngaji berarti sia teu ngaji. Sabulan sekali. Dek mengek kumaha coba. Pausan aya 8. Pausan hiji 2 3 masing-masing boga pasukan. Aya PBM, cek ngaji buku. Aya GMF, cek au. Aya anu siap, salaman. Aya PBM gitu. Heuy, loba isi paketok hijikeun. Nyieun BNP, Barisan Nusantara Pembela Merah Putih. Urang komandanna. Pokona mah, bawa satu saya bawa hiji di kabeh.
Tapi paling halo teh loba. Kun bapaknya sabari hiji atuh 28 itu bener. Sakarola secara di dokter, malah satre jara laut. Tapi lamun pakai truk, raos mah. Halo aing dek tumpang jauhna ka numpang deuketna. Sabulan sakali jam 2 kumpul kabeh. Nu teu kumpul da mah bodas. Al-Fatihah gitu. Jam 2 kumpul kabeh. Ceng Hilman, ceng Au. Naon? Aduh untu sok. Jadi ya, lalu kerenangan di tukang. Ngomong naon sok. Gitu. Untuk arti, ternyata kain. Kamu bapaknya rumah gitu. Nah, sebulan sekali. So, reksi karawas, dek jogol dia. Tapi keluar dia aman. Kalau di Pak Ojan, tong narima instruksi di Pak Ojan. Lamun lain menang kesepakatan bersama. Aing salah. Udah lain. Nabi Rasul datang juga setan aja ke iblis. Sarua we, tong diantar usap banget ku sia. Alumni sok. Ciluan. Wanima. Oh, ini masalah. Sebab naon? Kita sadar saling membutuhkan. Abdi boga hiji kelebihan 1000 kelemahan. Terus gitu. Bapak 1 kelemahan 1000 kelebihan. Pesantren anu gede tanpa alumni wah bisa. Tapi Pak Ustaz mah nek kaol undangan 20.000 butuh 1 miliar 10 menit ayo merapat alhamdulillah. Kumpul sia sayur, sia daging, sia tena, sia pengajian, aing dahar. Betul. Coba. Maksudnya dia habis sana bayangkan Bapak. Itu karena naon? Ngimij, Pak. Karena ngimij saja itu. Dan perjalanan cukup panjang. Pengacara supaya peduli. Sok masalah. Warga Pak Ojan masalah hukum kadieutan jalurna. Warga Pak Ojan urusan betul kadieutan jalurna. Warga Pak Ojan urusan perang tah kadieu jalurna. Geus buah jalurna. Atuh kabeh ka aing mah modal cenah naon geus ceuk. Ada oh ini bicara. Kayak urusan ekonomi tempur tim ekonomi perjuangan rakyat. Satu, kepentingan organisasi hasilnya. So, dia anggota tempur. Bagi toko emas, bagi toko bangunan. Kerjasama. Warga tempur balanya ka maneh tina salente emas tina salente besi daripada sabaraha. Ulang cekap 1000 sok. 1000 sok tina salente 7.000 lente baru 7 juta. Mas, warga tempur kabeh balanya ka maneh. Sia tina sabaraha. Cekap 5.000 sok. Ieu tanda tangan. Kabeh euy balanya ka itu. Meureun 5.000 teh tina sagram, 1.000 gram. Si itu boga konsumen anyar, urang boga kas, dia jelema barangnya teu mere tapi mere. Da harga sarua. Batur 20 jeung 20. Atuh urang jeung anu boga usaha. Sing Pak karena hebat karena dipikir. Dipikir. Sama baru dipikir. Kawani kadae pikir mata cek tadi tera. Pikir. Bangsa urang mah hayang maju siksa pikir we sok cobaan Pak sampai seperti iloh tutup badan biar di Cigedung nu ngadu di luar gitu pamarasa wungkul sepuh wungkul keur ka hiji mah khusyuk amin dibere kudu kaluar dalila dan dikarepkeun leungeunna teh nu katilu mah bari udun aja barakah jadi ulah lila teuing lain makomna urang mah lain beuki khusyuk lain beuki jebleh amin lila amin lila pisan anjing terus gitu lahir ke depan terus berpikir yang mudah-mudahan maksudnya lain naon lain memang huntu berbagi pengalaman saur Bapak loba sote alus sote loba bukan hiji sih loba tengah hiji pecet betul harus gitu so loba tengah hiji lancerna ka kulon adina ka wetan lepatna ka kitu dai ge bisa ngaji dai ge tukang anu kinten-kinten masyarakat bakal nyaman bakal lieur nyalieur mun Bapak urusan organisasi maneh urusan sakoper politik maneh urusan di jero maneh urusan kemasyarakatan maneh
Jadi jelema teh ieu teh gaduh kasus masyarakat ka Aceng anu, ieu teh ka politik narosna ka Aceng anu, ieu teh urusan pendidikan ka Aceng anu. Kira-kira masyarakat geus aya job gitu lieur moal. Oh, hartosna kembalikan kana naon? Manajerial. Ngamini sing bener sanajan sae syukur NU teh mun teu dimanage mah anggar. Sok ku pengurus ayeuna. Abdi mah kungsi punten contoh. Aya jelema tatangga kader NU nyakolakeun teh di Batur. Geus kelas 3 kapake. Saminggu deui ujian. Ka datang kami. Teu dicabut anak sia ayeuna di masjid dulu we. Monyet sia. Pangresa paling pawas barokah duan cabut sia bade ujian sadaya kamu di siapa baca ti awal wae jadi cabut nikah sia tadi gampang sari cabut berartos cenah panenten pun anak kedah sekolah 1 tahun deui cai tanya masih ya 1 tahun 7 tahun deui pokoknya cabut jadi cabut nikah sia dicabut maksud abi lain biadab jadi pelajaran. Itu sambil mau udah ujian, guru udah cabut, masih kau mana? Nah itu bebeja. Terus gitu, ambil kabel bojong, mun bebeja keluar ti imah, mana cilaka 100 juta mau diadu dibayar. Keluar ti imah, potong suku aing tanya ho, puas ya, mana kali daya ini. Beneran memakai konsekuensi nanti jelas. Namun kalau ada diangkat ya bahaya tuh kagok tulu yang kete adina dulu nanjung saja bana. Nah cara sebiadab gitu bukan biadab. Tuh bisa orang membawa umat masyarakat yang beragam tanpa ada drag disiplin. Adik, kupun bapak, kusepuh kan agama mah kudu fanatik euy. Arti fanatik itu supaya kokoh, supaya kuat. Urang kudu yakin bener kan bae itu kudu ngahina batu. Kasih kuring, nunggulam kasih kuring Muhammadiyah, Persis, bahwa wilayah FPI biasa we. Dah memang tara suka nyinggung Habib Rizik, tara nyinggung FPI, tara nyinggung Muhammadiyah, tara juga nu tahlil begung tara, nu tara marhaba belis tara, ngan sia ngahina kana tahlil, sia ngahina ka NU, sia ngahina ulama NU, hulu sia ku aing biasaan, sanajan cepat tu ngabalan terang, aing berencan kasan. Urusan medok pasti kau diadu. Modal bisa palingkeun, ribaan ku aing sugan kabeh. Nu teu meunang teh ngeok memeh dipa. Alhamdulillah Pak, ku cara-cara pendekatan ulama NU kita kemanapun banyak teman. Aya di daerah Majalengka tuh. Di sini Pak Kiai jangan ngomong NU bahaya. Kenapa? Lagi alergi karena ketua NU Syiah. Cek saha eta kata anu sudah tabayun belum? Waduh, kamu jadi korban. Wah. Abdi ngabahas NU berebet ternyata setelahnya nuhun Pak Kiai nuhun. Abdi disalametkeun. Aya jelema anu aing teh keur kiamat jadi hate ku Syekh Mujib dan tegakkeun Islam di halaman. NI Islam, Pancasila PKI di halaman. Ternyata setelah asuh tersirik nyiuman karena suku geus keluar TNI. Nuhun Aceng, hakikat Allah syariat, abdi tulung teh Aceng, anu gogorokan ka mana-mana. Abdi teh Syekh anu santri, abdi teh ngaji sulam taufik, abdi teh sadar kumaha hukumna ngapirkeun batur. Subhanallah. Nuhun Aceng. Ternyata baca oh berenang pangakaran itu teh sugan jeung sugan abdi gogorowokan teh lain sentimen lain benci tapi lillahi ta'ala. Akhirnya apa? Hasilna aya. Maju terus, pantang mundur tapi membela yang benar. Sekali deui alhamdulillah dari ashabul haq atos teu ragu tapi urang teh kanggo ngembangkeun perjuangan urang agama kuat, negara kuat, sosial masyarakat adalah jadi sejahtera. Kudu ashabul qor alias boga kakawasaan carana kudu kompak engke saur pengurus warga NU milih bupati baru ayeuna ka monyet warga NU periode ayeuna milih uci itu pentingna orang diurus berorganisasi NU struktural ada NU kultural pada moal ngadegekeun
ngalaksanakeun instruksi itu pengurus tahlil masa paehna marhaban secara kubur talqin mayit kunut semua. Nah ketika NU punya hajat perlu kekompakan bakal hare-hare tuh kalau orang ada tuh ada ngikut kali itu lain dudungan lain guru namanya guru dulu kasih itu nah salira tenaos di dia ketua NU beres tapi ada ketua NU ketika instruksikan NU kesurupan urusan politik hari ini walaupun bukan wilayah politik karena alasan ini demi kemaslahatan NU harus begini maka urang dan masyarakat wajib mengikuti instruksi perintah ketua NU. Yang penting nak pengen aya pembinaan mudah-mudahan aya maslahat sareng manfaat. Atur nuhun kana peratosanana atur punten ugi kakirangan-kakiranganana ayo ketika urang ngaraoskeun aya kakirangan kalemahan teras kada dikotektak keras dibilari teras kada diupayakeun kumacarana menuju kana kesempurnaan menurut kemampuan urang masing-masing. Nuhun sakitu kabeh atur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.